Goblok versi budak Sunda mah motor rusak dibenerkeun, awewe bener dirusakeun. Goblok, kamu mah goblok. Geus turunan kalangan lodo. Goblok versi budak Sunda mah awewe anak geus 2 ngaku nama si Parawang. Goblok, kamu mah goblok. Geus turunan kalangan lodo. Goblok versi budak Sunda mah ari tiung di pagehan ai calana di logoran. Goblok, kamu mah goblok. Geus turunan kalangan lodo. Goblok versi budak Sunda mah ngomong ka kolotna arek ka pangajian nepina kalah kadang duta. Goblok, kamu mah goblok. Geus turunan kalangan lodo. Goblok versi budak Sunda mah na KTP bujang ari incuna sagudang. Goblok, kamu mah goblok. Geus turunan kalangan lodo. Goblok versi budak Sunda mah ngadahar gorengan 5 ngakuna ukur hiji. Goblok, kamu mah goblok. Geus turunan kalangan lodo. Goblok versi budak Sunda mah kapal majikan ngaku narek ka babaturan ari nepina ka kontrakan. Goblok, kamu mah goblok. Geus turunan kalangan lodo. Ari goblok versi budak Sunda mah ari beungeut di bodasan ari beheung hideung. Goblok, kamu mah goblok. Geus turunan kalangan lodo. Goblok versi budak Sunda mah nyaho acot teh liarder di inuma. Goblok, kamu mah goblok. Geus turunan kalangan lodo. Goblok versi budak Sunda mah ari kulit kariput ari papakean sing perecet. Goblok, kamu mah goblok. Geus turunan kalangan lodo. Goblok versi budak Sunda mah ai lalaki duitan di udag-udag, ai lalaki berjuang ditinggalkeun nyeri, da aing nyeri. Goblok versi budak Sunda mah ari kulit non teh kulit. Goblok versus